ngasoakan busana. Maneka warna maneka warna. Sri Tinun ing pasuakan busana maneka warna. Busana maneka warna. Serba kapuspiteng dianang yang panjrahing sarwa rukma sarwa ngotek tak wayang sakotak ngabuk bak siloka awak nalungtik wayang sapeti silip sindir ngaji diri wayang Purwa Nusantara tutur tinular budaya bacaan sakabeh jalma nu semebar di alam dunya iya di alam dunya di alam dunya titingal yasa aulia waris aji para wali caang nati maha sukma uning nati maha suci lalakon awit carita palsapah keur manusa di pedar juru berata kidalang kandabuana. Wontening di kearyaan Prinsendani Nagara Trajutisna. Bibisik Arya Kebo Kuning sampun satinggal pinatur rata lenggahing dedampar denta pinalepeting sosoca minengkana waratna lemek babut perang medani ginana jembara kastori lan sinebaran sari sari. Sampun dipun parek Patih Arya kakasih Kebo Ijo anu tungkul kamalik lut terjemah dari Mang Sabda ajrih ningali Arya Kebo Kuning anu memang wujud diu awak buta diri terakhir reseksi malum ieu nagara Trajutisna hampir 80% sadayana bangsa diu. Lami-lami ngandika kudaling lisan mekaten pengandikanipun Arya Kebo Kuning ngandika. Padi Patih kula anu payus dipiagul kalayan dipikareueus. Coba menta diukna ka hareup kula sangat sono nu taya papadana ka hareup diukna di rawuh timalan abdi Gusti nampi kana pembagi salira. Kalayan nyuwun katampi semah pangabekti kahunyu panjenengan Sri Paduka. Pupu dening ati semaheun abdi abdi sapangeusi nagri Prinsendani. Semaheun para warga masyarakat di daerah. Anu payus dipunyung di dama-dama semah kapihatur Gusti Prabu. Pujastuti sampean. Dak terima dening tangan loro kiwa lan tengen disimpen di pulung ati pun dehing mastaka pati. Hatur nuhun Geran. Kali perkawis. Naon? Cobi ulan. Tina naon rupiah kalepatan muga ageng sewa cukup lumur jembar hapun tenda anu kateda Gusti Arya. Tina soal kasalahan. Leres, heeh. Ari urusan kasalahan mah urang pada-pada saling maklum we. Leres, ulan. Da urang mah makhluk kakenaan ku owah jeung gingsir. Bener wae lain malaikat, salah wae lain setan. Teu cicing dina hiji martabat. Sok kabeneran jeung sok kasalahan. Tungku tempat kaluluputan, tangah tempat kalelepatan. Samenit ganti sajam robah, janji isuk rajin tara kapake sore. Ta eta kodrat irodatna urang salaku makhluk. Nya, leres. Urang pada-pada saling hampura we. Da eueuh dijimat anu pangampuh-ampuhna di jagat raya Pramudita ieu iwati saling hampura antara urang jeung urang. Di mana wae keur kumaha wae rek ka mana wae lamun ngabogaan jiwa leah manah hampuraan kasasama dijamin kasalametanana ku nu murbeng alam. Ya, leres. Di antarana kaancuran ieu jagat, di antarana harenghengna ieu jagat, riweuhna alam dunya teh nyaeta di antarana ieu budaya hampura geus jadi barang anu mahal. Doh, ieu ulan. Budaya hampura geus jadi mala naon harga anu hese dihontana. Semohon ulan. Budaya hampura geus jarang ai lain uusuman mah. Uusuman kumaha? Budaya hampura teh uusuman. Tempo datangna hari raya besar Idul Fitri kakara jiga nu heueuh saling hampura. 3 poe tidinya pabaeud-baeud deui. Leres. Datang weh usumna kurban Idul Adha. Kumaha tah? Beres salat Id mah heueuh saling hampura. Beres yang ngabagikeun kurban saling omongkeun teh teh. Saling ngomongkeun ulan. Komo nu kabagean tulang wungkul mah kukulutus. Naha cenah kabagean teh tulang wungkul. Naha kabagean teh cenah kulitna wungkul. Naha kabageanana teh jeroanana wungkul. Eueuh rasa syukur dina hatena. Lamun ditingali mah kana sagirangeunana pangeran ngagubrakeun katerangan lamun maneh nyukurkeun nikmat di kami pasti eta nikmat bakal tambah deui. Sanajan menang tulangna wungkul syukurkeun. Sabab naon? Dina tulang aya daging anu eueuh dina daging. Naon? Sumsum ngaranna. Apa ngeunah eta sumsum teh? Pulen, pulen karasana. Ya, leres. Tuh, lamun disyukurkeun mah jadi nikmat, jadi sumsum, jadi balung, jadi bagal pangawasa. Moal jadi panyakit dijamin ku nu murbeng alam. Sabab naon? Disyukurkeun di mana syukur, nikmat tambah deui. Eta ulah. Moal jadi panyakit lamun sagala rupa pasoalan disyukurkeun. Leres. Waduh. Ya. Ieu mah ara datangna rugi teh ara. Datang untung owah-owah. Datang untung poya-poya, datang rugi ara. Padahal untung jeung rugi hade jeung bener tetep datangna ti Allah, Allah keneh. Tapi manusia lolobana kulantaran loba kahayang. Loba kahayang hayang ngeunah mung teu ngeunah. Tungtungna naon? Tungtungna di mana datang teu ngeunah teh ara jeung subaha. Nyalahkeun ka pangeran. Urang maring ka pangeran padahal cilaka jeung salametna jalma gumantung kana amal perbuatanana. Melak hade buah hade, melak goreng buah goreng. Ya, leres. Lumatak ieu tingkatkeun deui budaya hampura anu geus hampir leungit. Ulah gengsi urang lamun geus ngalakukeun kasalahan teh. Penta hampura na kapapada manusia anu disebut islah. Menta hampura kapapada manusia disebutna islah, tapi menta hampura ka nu murbeng alam disebutna teh tobatan nasuha. Ya, leres. Geura jemarkeun ieu hate. Geura jemarkeun ieu manah ulah aya gantar kakaitan papada manusia sabab naon? Pang hade-hadena jelema teh jelema anu aya guna tur mangfaatna demi kepentingan balarea. Ya, leres. Kumatak hampuraan. Da tengah hesekeun agama mah. Sakamampuhna agama mah teu kudu maksakeun maneh. Sakabisa urang nepi ka mana kahontana ngan di dieu urang ngalengkahkeun ulah cicing wae ngalengkah nu penting ngalengkah. Tarekahna ikhtiarna pikeun ningkatkeun katakwaan jeung kaimanan ka nu murbeng alam. Ya, leres. Sok tong waka nuduh kanu jauh ulah waka nyawang kanu anggang nu deukeut geura deuheusan nu caket geura deuketan sabab naon agama tadi tengah hesekeun hampuraan we heula ka batur pe hampang muara riged awak teh. Ya, leres. Ayeuna mah geuningan oh komo di kota mah kadang-kadang teu wawuh jeung tatangga teh. Leres bulan eta. Padahal silaturahim teh eta teh barang anu luar biasa. Manyangkeun rejeki, manyangkeun umur. Karaos ku abdi kula. Ya, leres. Ayeuna di halangan di hijaban. Sabab naon loba kasieun jelemana. Loba kasieun kumaha, loba kasieun barangna digerampok batur, barangna dipenta batur. Sieun kasoro. Ya. Leres. Nepi ka poho kana tugas jeung kewajiban manusia nyaeta moal pati-pati pangeran nyiptakeun jin jeung manusia lian ti keur ibadah. Di antarana ibadah teh hampuraan. Salah sahiji bagian tina ibadah teh hampuraan, deudeuhan, welasan, kasihan, daek nulung kanu butuh, daek nalang kanu susah, ngajait kanu titeuleum, ngahudangkeun kanu labuh, mere kanu daek nyangan kanu poekeun, nganteur kanu sieun. Kadang sok hese ke jalan. Komo jeung tatangga, oh. Lamun galingging panas diri setiapan tatangga heula nu apa teh. Tangtos kula nu caket. Pasti nu deukeut heula nu bakal apa teh nu matak sok ulah nuduh kanu jauh ulah nyawang kanu anggang nu deukeut geura deuheusan. Eta. Lain mungkul dina diri pribadi tapi syariatna urang jeung tatangga, urang jeung papada manusia anu deukeut geura leuwih deuheus. Sanajan beda-beda pamadegan, sanajan beda-beda agama, sanajan beda-beda pendapat, tapi tetep urang kudu ngahormat sabab naon di beda-beda teh ieu teh ciri tanda-tanda keagungan pangeran. Supaya ta'aruf urang sapapada manusia nya leres, supaya saling kanyahokeun di beda-beda ku pangeran teh. Lamun di dunya sarua mah moal rame ieu jagat. Lamun sarua di dunya mah kabeh jelema moal rame ieu teh jagat teh. Leres. Sok bayangkeun bayangkeun lamun di dunya ieu kabeh beungeut jelema sarua. Sok bayangkeun milu mikir. Me biasa ieu otak teh milu tafakur. Ulah diwawelan wae. Sok pikiran lamun kabayang ieu di dunya kabeh beungeut jelema sarua. Dariweuh. Unggal poe teh pahili we meureun pamajikan teh. Da ku sarua atuh. Atawa kabeh jelema di dunya ieu beunghar kabeh. Sok kabayang lamun kabeh jelema di dunya ieu beunghar kabeh saha nu rek macul? Moal saling mikabutuh meureun. Da anu-gadugan ge moal daek meureun macul nu beunghar mah. Ya, ada boga meureun. Moal daek nyuling. Atawa kabeh di dunya ieu jelema jadi dalang kabeh. Atuh moal ngawayang aing di dieu. Ngawayang teh di imah sorangan teh meureun. Ngawayang teh di imah sorangan teh terus ngahibur bangkong. Nya, matak di beda-beda teh ciri tanda-tanda keagungan pangeran supaya ta'aruf, supaya saling kanyahokeun. Leres. Ieu mah beda pamadegan saeutik silih omongkeun. Beda pamadegan bid'ah. Dolalah. Beda pamadegan, beda agama kafir. Gampang ngakafirkeun ka batur teh kade. Curug nuduh hiji ka batur ni tilu ka ka urang. Balik ka urang kula teh. Waduh. Ya, leres. Kantun introspeksi. Nu matak kade ulah alergi ku perbedaan. Nu matak di negara urang aya Bhinneka Tunggal Ika, sanajan beda-beda tapi tetap satu tujuan. Satu tujuan. Ngan kade ieu Bhinneka Tunggal Ika teh ulah jadi Bhinneka Tunggal Dengeul. Alah, cekengeng kula. Beda saeutik silih tonyok. Beda saeutik silih baeudan. Hak manusia ilahiyah beda manusia mah. Ya, leres. Tina ngaranna, tina ngaran teh beda-beda moal sarua kabeh. Ya. Leres, leres. Sok di dunya ieu kabeh kaparengkeun ngaranna kabeh di dunya jadi udin. Da lieur meureunan. Lamun leumpang teh ditanya teh ku baturna ka mana din? Udin gitu. Rek ka mana maneh din? Nya eta eta rek ka ondangan. Na saha nu hajat? Udin. Hajat naon Udin teh? Eta Udin teh ngawinkeun. Ngawinkeun saha? Udin. Jeung saha? Eta jeung Udin deui. Jeung Neng Udin. Nya, jeung Neng Udin. Da beuh wayang dalangna teh Udin. Lalakona Udin gugur. Digamangan ku anak Udin, dialokan ku anak Udin, dipekingan ku incu Udin. Disupiran ku sepupu Udin. Abdi oge alona Udin. Ya, leres. Jadi ulah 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 alergi ku perbedaan teh. Ya. Keagungan pangeran ya perbedaan teh di beda-beda teh. Nagara beda, lemur beda. Nya, buuk sarua hideung, tapi pan pikiran mah beda-beda. Kudu ngahargaan ka batur. Kudu ngahargaan kana pendapat batur sabab naon? Yeuh, pendapat batur teh gumantung kana hiji lingkunganana. Sudut pandangna teh beda. Sabab naon nu mangaruhanana sudut pandang? Hiji pendidikan, dua lingkungan, tilu hakaneun. Waduh, contohnya aing nulis angka genep di dieu. Ku aing mah disebutna genep, ku anjeun jadi sabaraha? Salapan. Tuh. Padahal eta kene eta kene. Cek aing mah genep tapi cek anjeun salapan. Tah, kumaha supaya teu pasea? Kumaha? Tempo maneh ningalina ti mana, sudut pandangna ti mana. Ya, eta. Tubot. Ya, jadi we ngahargaan urang ka papada manusia teh. Moal aya pasea nya, tentrem ayem genah mernah tur tumanina. Ya, leres. Heuh ieu mah ngomong teh keur kakurang sorangan, keur kaula pribadi. Da lain keba lain keur ka batur, keur kaula sorangan. Keur kaula keneh. Sabab naon? Eueuh katerangan saeutik dina katerangan saeutik oge fungsina pikeun ngatur diri batur dan ngatur diri sorangan. Ari agama turunna ka manusia teh nyaeta nyaeta supaya nyampurnakeun akhlakna. Lain akhlak batur, akhlak urang, akhlak pribadi. Aduh, Gusti nu agung. Ya, leres. Nu matak sakali deui yuk urang tingkatkeun ieu budaya hampura. Anu geus hampir leungit. Komo di kota mah oh. Jeung tatangga teh kadang-kadang teu wawuh. Imah di kota mah pacangkung-jangkung bentengna ge. Kalieun butuh tarasi teh hese di kota mah. Lain pager we benteng kasebutna ge. Teu puas make benteng di luhureun benteng di eusian beling. Teu puas keneh beling kawat berduri. Teu puas kawat berduri make setrum. Teu puas ku eta make CCTV. Can puas keneh dihareup make pos satpam. Teu puas ku pos satpam di jero aya anjing galang. Ya. Waduh, Gusti nu agung. Lain teu meunang tapi niatna naon? Meunang wae nyeun ka bentengna naon oge, tapi niatna naon ulah nepi ka ngaganggu tatangga anu belah gigir. Kadang-kadang ku sebab benteng luhur eta tatangga anu belah gigir moe baju teu garing-garing. Kahalangan ku benteng ja iuh we sapopoe. Anjing gandeng unggal peuting. Ya, lain teu meunang tapi sok sagala rupa ge meunang tapi tempo tadi ge jelema nu panghadena jelema anu aya guna tur mangfaatna demi kepentingan balarea. Timbalan timbalan Gusti Prabu. Lumatak dina waktu ayeuna urang contohan ku urang. Da dakwah nu paling hade teh lain saukur sungut, tapi dakwah nu paling hade teh nyaeta amal perbuatan. Supaya katempo ku batur jadi contoh nya. Kangjeng Nabi Muhammad teh pan uswatun hasanah, contoh anu paling hade. Nya, leres. Itu teh. Moal naon urang kuta ngomong kieu. Naon? Moal naon urang bangsa buta ngomong kieu. Nah, da pangeran mementeuna ka jelema teu gumantung kana rupa jeung pangkat. Pangeran menteuna ka jelema gumantung kana kabersihan hatena. Ya. Jeung gawe anu soleh nyata ngawujud pembaktian jeung pengabdian di jalan karidoan mantena. Peupeulikeun loba jelema, beungeutna jelema hatena buta. Kumaha teh? Yeuh dengekeun ti. Leuwih hade jadi jelema bodoh digamarkeun ku budak angon anu hina dina. Jeung tibatan urang ayeuna jadi pamimpin anu sulaya tina baya, jalir tina jangjina, luncal linci luncat ulang udar tina tali gada. Sabab naon? Dengekeun yeuh. Teu saeutik dina jaman kiwari jalma hayang jadi pamimpin nganyukupkeun neangan untung tina enteng. Neangan kasempatan tina kasempitan mukmak mak pribadina tanpa malire kana amanat penderitaan rakyat. Loh. Kekira. Ya, leres. Sabab naon? Ini teh tina durukan. Lolobana ayeuna jelema hayang jadi pamimpin, initna tina durukan, initna tina kahayang anu rohaka. Loh. Kaituna loba kasieun jadi pamimpin teh. Sieun kumaha? Sieun ku jurig lain. Sieun ku uka-uka lain. Sieun ku naon? Lolobana jelema ayeuna pamimpin ayeuna loba kasieunna teh lain sieun ku uka-uka, lain ku sieun ku naon-naon, tapi lolobana sieunna teh sieun teu beunghar. Sieun teu kabeuli mobil mewah, sieun teu kabeuli tanah anu lega, sieun teu jadi jalma konglomerat, tina loba kasieun kaituna naon ngahalalkeun kana sagala rupa cara. Teu nyaho duit nagara, teu nyaho duit rakyat dilegleg ku sorangan marukana moal melag dina tikoro. Amit amit. Ya, leres. Ya tapi bijilna ti buta mah moal didenge. Tah, nu matak ari ngelmu ulah neuleuh jelemana. Maksudna ari ngelmu teh ulah dempo anu teh ulah ditempo nu nyaritana tapi dengekeun perkara nu dicaritakeunana. Ulah nempo kesing. Ungtur makola wala tanggur makola. Sabab naon lamun ditingali jelemana kapiheulaan ku ngewa jeung ku resep. Waduh. Kapiheulaan ku ngewa jeung ku resep. Oh, sabab bahaya lamun ngelmu kapiheulaan ku ngewa jeung ku resep bahaya. Contohna sanajan kaula ngomong goreng, sanajan kaula ngomong salah kulantaran maneh resep ka aing kadang-kadang digugu. Gugu tah omongan teh. Tapi sanajan kaula ngomongna bener, sanajan kaula ngomongna luyu jeung aturan moal digugu sabab teu resep ka kaula. Nya ningali sendalna ge hayang miceun. Sanajan biji tina buol hayam ari endog mah dahar. Vitamin. Nya leres. Ayeuna biji tina punten tina bujur kiai ai waduk mah montong da bau. Montong geuleuh aya. Nya leres. Jadi ulah ulah kapiheulaan ku ngewa jeung ku resep denge nu dicaritakeun ulah ngadenge dengekeun perkara nu dicaritakeunana ulah ngadenge jelemana. Leres. Misi kapiheulaan ku ngewa jeung ku resep eta ulah. Waduh, luar biasa Pangeran. Oh, gitu. Guru Jojo. Ya. Guru Jojo sugan. Yuk. Urang salaku ayeuna kaula salaku Arya di ieu nagara di ieu wewengkon Prinsendani. Urang tingkatkeun dina segala widang kagiatan demi kepentingan masyarakat. Urang ngokolakeun ieu anggaran pendapatan belanja daerah supaya nepi ka hakna, nepi ka masyarakatna. Sabab naon? APBD teh eta teh ti rakyat ke rakyat untuk rakyat. Ya, digaji ku rakyat urang teh pan dijenengkeun ku rakyat, diangkat harkat derajat teh ku rakyat. Nu matak urang ayeuna ka rakyat rek kumaha? Nah harek memikin rakyat derita atawa ngangkat atawa ngemban amanat penderitaan rakyat. Ya, leres. Nah memang na kaula teh digaji ku rakyat, nya babatok sia mah. Ai rakyat mayar pajak ka mana asupna? Sobi ka nagara. Pajak mobil ka nagara, pajak tanah ka nagara. Tidinya urang menang gaji teh daerah ku rakyat sebenarnya mah. Da hakikatna dunungan urang teh rakyat. Dina undang-undang ditegaskan kedaulatan sapinuhna aya di tangan rakyat. Jadi jelas rakyat pamimpin urang, lain urang pamimpin rakyat. Urang mah paling lila 2 periode eta ge lamun kapake. Tapi rakyat sapanjang negara ngadeg, rakyat tetap aya, moal aya anu disebut pensiunan rakyat. Moal. Sok bayangkeun lamun eueuh rakyat urang rek mimpin cucunguk kitu. Nya kabau-bau. Nya leres. Nu matak ulah wakasu kaseuri urang salaku pamimpin dina mangsa masih kena aya rakyat anu kalaparan. Ulah wakasu kaseuri dina mangsa urang salaku pamimpin dina mangsa rakyat anu ese asup ka sakola kulantaran biaya sakola amaha. Ulah wakasu kaseuri salaku pamimpin dina mangsa masih kena aya rakyat anu hese asup ka rumah sakit kulantaran biaya rumah sakit apung-apungan. Da geuning ayeuna mah lolobana lain kabeh ieu kade. Lolobana teh ayeuna mah rumah sakit teh orientasina teh kana duit wae. Jadi bisnis kesehatan teh orientasina ieu lolobana teh, tapi teu kabeh. Lolobana. Contohna nu gering datangna tina Mercy turun tina Mercy. Nu gering turun tina mobil mewah eta perawat jeung satpam butbet. Belangkar tilu dipake padahal nu geringna sorangan. Kursi roda. Satpam keluar kabeh sabab turunna tina mobil mewah. Padahal geringna teh sapira hapur. Roromeheun teh cik urang dieu mah tuh. Perpecahan antar suku. Sapira gondongeun teh. Aduh beunghar mah sok olo-olo geuning gering saeutik teh. Beda jeung urang kampung. Gering saeutik teh ah teu dirasa. Urang nu beunghar mah gering saeutik teh oh. Ya leres. Tapi naha Maonah Maonah geus nini-nini urang Cibunut. Geringna geus ripuh dibawa ku salakina aki-aki urang Tegalsari. Dibawa lempang asup ke rumah sakit geus ripuh eta nini-nini napas daging geus hohe geus bengok, kadang-kadang digulang gaperkeun. Saha nu bertanggung jawab, saha nu bade mayar, mana KTP na? Sakitu geus ripuh. Waduh, kulantaran geus nini-nini ripuh lempang ti imahna datang ka rumah sakit diantep, kadang-kadang ngalepaskeun nyawa di rumah sakit. Teu kurang teh nu kitu. Ai geus maot teh perawat teh ngadon ngomong kieu, ah cenah bapak da maot mah geus takdir. Heueuh baba. Di mana-mana ge maot mah takdir, ngan mana rasa prik kamanusiaanana, mana rasa kamanusiaanana lamun bener-bener anjeun ngaku manusia. Tobat Gusti nu murbeng alam. Sok urang benerkeun ku urang ayeuna birokrasi anu kiwari hampir awut-awutan. Reformasi birokrasi di urang sabab naon? Sabab naon cing inget ieu nagara disebutna republik. Aire hartina kembali, publik harti kena rakyat, dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat. Loh. Nu matak jadi pamimpin kudu ngabogaan pamadegan, pamimpin ulah hayang diistimewakeun ku rakyat, tapi kumaha pamimpin ngaistimewakeun rakyat. Cocok eta. Ya, leres. Ye. Aing rek jujur ya, ya. Lah, tapi tong dibeja-beja. Dah, antara kita, mumpung duaan. Antara kita berdua. Antara kita berdua we. Naon teh ya? Hayang apa pamimpin nu deket jeung rakyat tuh saanyana? Saha? Lain bupati. Nah. Lain gubernur, lain presiden, lain camat, lain lurah, tapi sebenarnya pamimpin anu deket jeung rakyat teh RT. Nah. Si RT marukan teh. Jasana si RT. Ulah ngamomorekeun kana pangkat RT sanajan pangkatna ceuk pandangan manusia panghanapna pejabat panghanapna, tapi hakikatna anu leuwih deukeut jeung rakyat, anu leuwih deukeut jeung rakyat teh RT. Eta nu boga data ungkulan. Nu matak di ieu nagara, di ieu kaariaan, di ieu wewengkon, di ieu provinsi aing rek mere program nyaeta intensif RT rek ditaikeun 2 kali lipat wae. Beres. Nyalonkeun RT isuk mah urang ah. Sok da RT mah eueuh kampanye. Pernah teu aya ngadenge ngadak ngawayang gara-gara kampanye RT moal. Kadang-kadang RT mah ditulis tongong. Jadi RT na teh teu nyaho. Ya, nu matak ulah ngamomorekeun. Sabab naon? Di hadapan pangeran kabeh rekep dengdeng papak sarua. Naon atuh jabatan naon? Nu dipiago teh naon dina taktak teh? Nu dipiago dina dada teh naon? Nu dipiago dina taktak jabatan teh naon? Ku anjeun sabab naon? Geus maot mah ngaligincing lakot jipu murah puloda, ngaligincing teh sanak teh keluargaan diboehan ge kudu hirup babatok sia. Barokan bulan sing emot. Waduh, Gusti nu Agung, marulingkak bulu punuk kaula. Rek-rek ngayem. Aing ngadenge kieu teh jorai hayang ka masjid. Ah, salat bulan. Rek salat, ngilu ngecas. Ah. Kitu we pagawean teh. Main main ya. Main PC wae. Lain teh penting lurah, lain teh penting camat, lain teh penting bupati, lain teh penting gubernur jeung presiden, tapi ieu mah kaula rek mere motivasi ka para pejabat di luhur kudu leuwih hormat ka pejabat anu handap. Dah. Eta anu langsung bersentuhan dengan rakyat, anu langsung katingali ku mata jeung kalakuanana nyaeta RT. Sabab naon sok bayangkeun da beurat RT mah. Oh, katempuhan. Katemleuhan lolobana. Komo dina bangsa bantuan sosial kamari mah lolobana RT nu katempuhan mah. Barukan bulan. Ya. Sabab naon lolobana bantuan teh nepina teh ka eta keneh, eta keneh. Sabab neuleuna administrasi kade, urusan bencana lain urusan administrasi kade. Lain urusan kutupa KTP kartu keluarga urusan bencana, tapi urusan bencana urusan anak kamanusiaan. Eta urusan musibah mah bulan. Tong neuleuh KTP, aya urusan bencana mah mana nu kalaparan buru-buru bere. Tulungan da urusanana beuteung. Keun LPJ mah belakangan bisa di, gampang begitu menang jelema. Aduh tah jadi pamimpin teh kudu bisa ngalengkah jika kitu ulah normatif hungkul atuh sia teh. Kudu aya lengkah anu konkret. Kudu aya ceuk mah improvisasi. Jadi pamimpin teh ulah kitu we. Ulah monoton. Nya aya gebrakan supaya karasa mangfaatna jadi pamimpin teh. Sing aya guna. Rumaos Gusti. Ya. Karasa we ngalebok gaji buta we geus kieu mah nya. Iya, gelana. Ya, leres. Tah, nu matak yuk. Da lain keur anjeun ieu teh keur kaula mamatahan kaula. Balikeun deui ka urang kabeh oge ieu teh mamatahan diri kaula supaya leuwih eling, supaya introspeksi leuwih gede. Tibalan. Lir Bendra. Ieu ge. Barang nuju aya impal wacana. Di luar aya tamu. Daya sanesnya eta ti nagara Trajutisna ti alun-alun nagara ti karaton Trajutisna. Nyanak serat nya eta ti Raden Suteja putrana Prabu Batara Kresna mantuna raja di nagara Trajutisna teh kaleresan kagungan putri Dewi Tisnawati nikah ka putrana Kresna namina Raden Suteja. Nyanak serat di Suteja kanggo ieu Arya Kebo Kuning. Pangapunten bulan. Wis. Ah, ala dia batur. Ana dayo, ana dayo. Anadayo. Ana apa? Anadayo. Anak Tiradameta duduk lah. Anak kuda lepas saking kerangkeng. Duduk eta oge. Ana apa? Anadayo cek abi oge tadi Aisyah melotot belum. Jancuk. Dayo saking endi? Saking Trajutisna kula. Sapa arane? Raden Suteja kula. Oh, katau sia mah. Dengekeun goblok atuh. Utusan anak ieu mah. Utusan Raden Suteja sampun dumugi. Datanira tangademang. Tangademan. Punten. Mangga mangga. Ewuh mangkulengan anak. Saha kakasih ngaran kaula Kaladurwiksa. Kaladurwiksa leres. Di mana? Kaula teh nyaeta ti karaton nagara Trajutisna. Kaula teh ieu teh manggul utusan ratu ngeman amanat raja dina waktu ayeuna ngaran. Ahli seni jeung jelema ieu. Nyaeta kaula teh ngabantu Walapatra. Mawa Walapatra. Ari Walapatra teh naon? Walapatra teh serat. Surat leres. Ti saha? Ti Raden Suteja mantuna raja putrana Prabu Batara Kresna. Mana suratna? Cinandak umamrat madukia malaras. Cinandak umamrat madukia malaras. Nampi Walapatra saking Suteja. Nuhun Kaladurwiksa mangga mangga geura aos Gusti. Urang baca heula. Urang baca ieu teh naon? Ieu teh serat ngan dina ieu teh dina iPhone. Oh. Dina tablet. Oh, dina tablet. Leres. Naon ieu na passwordna? Aduh. Passwordna teh nyaeta trajutisna.com. Waduh. Trajutisna.com. Mangga buka heueuh ge. Leuwih teuing euy. Aduh. Teu kirang sareng teu langkung tina ieu walapatra teh daya sanes. Raden Suteja ngutus ka ieu Arya Kebo Kuning kanggo nyiapkeun pasukan margi Rajutisna bakal perang jeung nagara Pringgandani. Waduh, ningali ingkang samya ngalaga yang ngalaga ingkang samya ngalaga Naon Gusti Arya ciga nu leuwas. Alah Gusti nu agung. Giri Lusi lan Paingan. Giri Giri hartina gunung, Lusi Lusi hartina cacing. Paingan. Paingan atuh teu sangka sanguruk sareng nyamuk. Naon Gusti? Aing dititah nyiapkeun pasukan. Rek perang jeung Pringgandani. Ai ai. Aluy eta. Daek sameldok. Perang sareng Pringgandani bener. Oh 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 oh. Ke naon masalahna ieu teh? Hah? Jawab. Sae Gusti, masalahna naon? Cik, jawab masalahna aya naon? Jawab. Hayo. Tong sesentak atuh da reuwas. Kaula teh kumaha lamun ragdag jajantung. Nya. Aing ngawitanana mah kieu ka karaton nagara Trajutisna teh aya nu sumping. Saha? Putrana Ibu Ratu Arimi kakasina Raden Gatot Kaca. Gatot Kaca leres. Dek naon? Teu kirang sareng teu langkung Gatot Kaca teh bade ngagugat. Ngagugat leres kautus ku ibuna Ibu Ratu Arimi. Ngagugat naon? Ngagugat ieu wewengkon Pringsendani. Nah, maka digugat. Apan ieu teh cenah saur Ibu Ratu Arimi teh wewengkon Pringsendani teh ieu teh saleresna kaasup ka nagara Pringgandani. Nagara Tarjutisna nyokot wates leuwih teuing ieu Pringsendani kabawa ku nagara Tarjutisna. Tah nu tungtungna Ibu Ratu Arimi teh ngagugat. Sumuhun. Buluy. Ari ku raja mah bade dipasikeun ieu teh. Luluy. Ngan Suteja putrana Prabu Batara Kresna minantu raja keukeuh ieu kedah dipertahankeun. Diancam raja oge naon ngancamna? Garwana Suteja Tisnawati bade diserahkeun. Anjir. Pasrahkeun teh kitu. Ai raja pan budak teh kan hiji-hiji na. Si mata wayang sieun jadi rana anakna. Ieu kajadian teh dipasrahkeun ka Raden Suteja atuh ketok palu antara Pringgandani jeung nagara Trajutisna nyaeta di wewengkon ieu Pringsendani bakal diayakeun bandera beureum perang antara Gatot Kaca jeung pihak Suteja. Allah. Edan. Jadi ura teh. Aduh paingan peuting aing ngimpi dibeberi kapiting. Nya we meureun nya. Nyeta we meureun aing kapiting teh pan sok ngagali taneuh. Rek aya nu ngagugat meureunnan. Aing kapiting mah biasana teh angka genep moal genep nol. Oh, moal atuh. Tah kitu Gusti. Jadi tah mangga ayeuna dina waktos ayeuna geura siapkeun pasukan. Wireh nagara Trajutisna bade ngalawan nagara Pringgandani marebutkeun ieu wewengkon Pringgandani. Wayahna siapkeun pasukan. Siap mangga mangga. Kaula salaku bawahan nagara Trajutisna siap siaga iraha wae keur di mana wae keur kumaha wae nu penting demi nagara demi bangsa. Kaula bakal nyiapkeun pasukan anu saloba-lobana. Sae ayo pada lumampah sarya mangga mangga mangga. Patih abdi Gusti siapkeun pasukan mangga mangga mangga. Bukan raya lumunur wiwiti layang rana wiwitin layang rana. Permios Gusti Bral. Aduh Gusti numur beng alam. Teu sangka kieu jadina urang teh geuningan bakal nyinghareupan perang ngalawan anak buahna si Gatot Kaca saparakanca. Ulah salempang jeung hariwang. Dabongan janji urang satria nyaeta ulah lanca linci luncat mulang udar tina tali gadang. Satria ngabogaan kawajiban pikeun ngabela nagara jeung bangsa keur di mana keur kumaha rek kumaha kaya naon kaayaanana. Wayahna dina waktos ayeuna siapkeun para pasukan mangga Gusti. Ayo pada-pada lumampah. Dene rahingkang samya munur satengah harga. Munur satengah Arya. Permios Bral. Padahal mah bener ieu teh kanca. Kumaha ulah dalam mun ditokot kana kasang tukangna sajarah teh memang nya ieu nagara Trajutisna teh aya kasalahan karuhun baheula. Duh, leres ulah. Anu nyokot wates leuwih teuing. Sumuhun. Anu tungtungna ieu wewengkon Prinsendani kabaut ku nagara Trajutisna atuh meureunan ayeuna teh Arimi teh ngagugat. Leres eta. Ada apa kaula ge Suteja teh minantu na raja anak Kresna. Ngan beda imah Suteja teh beda jeung nu lian. Beda sifatna eta. Beda jeung bapakna Suteja teh gede babatok. Gede hulu. Pangrasa ieu aing uyah kidul. Pangrasa bapakna Batara. Pangrasa saktina luar biasa nu tungtungna timbul kasombongan ieu Suteja. Gusti, tapi da ieu tugas nagara kaula pikeun ngabela nagara jeung bangsa. Sumuhun. Geus teu ditempo saha nu salah saha nu bener, nu penting ngabela nagara jeung bangsa aing. Siapkeun pasukan. Ayo pada-pada lumah. Duh.